Aing hayang ngopi nya. Ngadon ka saha nya ieu aing hayang ngopi. Gelasna mah aya ieu teh. Ngan da cai panasna. Jeung kopi dia nongko euweuh kopina. Ka saha nya aing hayang ngopi yeuh. Ah. Eh, sia keur naon? Bos. Surat coret we. Nah, gambar naon sih? Iya, engkong aing coret-coret cenah. Atuh keur ngagambar gunung jeung tetangkalan. Eh. Bapak mana ke mana? Euweuh, marangkat ka Rebon. Encan balik. Encan. Ih, aing mah. Aing teh rek minta jampe. Lieur wae lalenang jangar kana hulu teh pan. Bosyo, malah reueuh. Siboga cai panas teu? Aya cai panas mah. Aing minta cai, aing minta cai panas yo. Di imah puguh termosna peupeus. Ah, ngomong we ore mah. Oh, gas nongko euweuh aing panas. Kedeung yang komeng, coba. Heeh. Gua teh geus kuat ya. Alasan wae. Ngomong we nek kada ngopi mah. Iya, mau komeng. Ih, sia mah. Aduh sakalian we jeung kopina aya urang nu bapak sia. Kira aku aing nginum cai panas doang. Aneh sia mah. Coba tangan. Ayo urang bapak sia. Kopina. Alasan wae. Ngomong we nek kada ngopi mah. Segala pura-pura teu kabawa. Mawe carana rezeki mantu. Pahili geuning. Aing aya ngopi di tadi kuat jangar pan. Untung aya si Pian. Iya, Mang Komeng, kopina. Nah, bener. Nah, cai aing ge moal mungkin euweuh, pasti aya kopi bapak sia. Aing teu jangar deui pan ngopi mah yo. San wae nyanta kopi, pura-pura dek nyanta cai jampe, piraku cai jampe, make cai panas. Ih, sia mah. Nya kumaha we basa-basi mah. Bapak sia emang bisa ngajampe atuh, nya aing mah trik we mah supaya ngaluarkeun kopi aing teu boga duit tinggal di kopina. Ngomong we nek ngadon ngopi mah, tong kudu basa-basi. Ka dieu bang ngadon ngopi doang. Tong kudu basa-basi. Bang ka dieu bang mawa gelas doang. Loba di dieu gelas mah. Eh,